hidung deh tuh, tuh. Hidung sidat kelaparan lur ya mah. Jadi lur sabari istirahat si Aceng mah ieuan jamu tuh. Goblok serona gitu lah. Amis coy tuh. Karoneng mantul anjir. Oh, kiper tuh aya. Oh. Uluh, anjir si Kopet eta caliweurana anjir. Jadi menta jamu ka Wanturi teh. Wah, menta jamu aja teh hiji. Masih baki mah leutik tah. Tuh. Minta hiji ngalah genep ting seuri hiji jamu bareum bro ya, hatur nuhun mana bro oh katuh lokasina ieu mantap tiba di lokasi ngelongkong euy ngeplos euy bae minta eta cenah leutik eta mah leutik naon leutik geusuk oh eta teh panganan leutiknya. Coba yang di Bray. Nah, nol. Di pada ge mah. Pada cek sila bidang, lubang. Hah? Lubang anjing lubang. Asli? Sidat. Sumpah ngagena. Asli? Puluna ge beda eh. Loh, sieun mah. Asli aing. Puluna ge sigala eta eh. Oh. Aya irungan eh. Ya, kumisan. Irungan aing. Leutik. Katempo teh bae mah. Teu katempo ku congor raungku. Sip penyedikeun. Yang lawan teh? Iya. Mana lawan? Yang lawan teh? Tuh, itu tuh. Cek lepas ya. Cek ke mana cek? Dikait. Kurang gede. Eh, puluh nas ya? Tuh, nolong dia kasih itu yang beda. Anjing, nyet. Nah, gitu ae. Cing rak yeuh. Beunang. Sot euy. Aya Jack. Ah, anjing. Aja truk anjing. Upana ta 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 ta. Kunu eta kunu rubak. Dikait cicing Jack, dikait mau bener. Tata kunu ieu. Anjing. Puluna tempo heuh, sok sina keluar. Tah ieu ta Jack. Ade tuh sini. Ade. Ade. Ade, nak keluar gara-gara belut enggak? Satu yang. Wis dua cenah ta korban lur. Naon eta cenah? Oh, yang tole. Irungan sih. Oh, anjing, lubang ya? Anjing, lubang ieu mah. Anakna tapi euy anjing nyamer euy. Nyamer ieu euy. Aluh, aluh. Oh, anjing. Aluh. Aluh. Ah. Korban anjing. Anjing. Tilu lur. Tilu lur. Dia makan wae. Kada kieu. Aslina dia minum urak. Geus tilu korban lur. Korban lu. Korban anjing. Cek Jack di ditu ngagere namana. Apaan? Mana? Ai irungan teh ai teh yeuh. Nyamer anjir. Cina keluar. Tilu. Anu rada rubak. Aduh, geus tilu tuh korban urak euy dikaitkeun. Mana? Anakna. Nah, ting sing dikumaha ye. Lumayan ya meureunna. Nyamer. Tempoyna nyamut. Jadi tuh Jack, ngagirana Jack. Ayo ocoran aja. Tah anjing kumisan anjing sok cek nolol anjing kumisan anjing hidung deh tuh hidung sidat kelaparan lur ieu mah aduh jawara meto tingali yeuh abi aya sidat yeuh kumisan wadah lah wadah ayo
Ush, anjir. Sembarangan bro, langsung digewang saja. Ah, alah. Gitu aja nyai. Cina malah gua coba. Kuku, iya. Wih, yang besok, eh. Nah, ada mau kedua. Anjir. Bismillahirrahmanirrahim. Tah, benang tah. Yo, ih. Kupana. Sugan ye euy. Sugan aya nyorang di ieu. Alah. Nah. Ojek. Ojek. Hese liana. Upana sina gede, upana sina gede ngarah nyelag. Hese jek. Aduh, jawara metot yo aya sidat. Ceng, kumaha teh ceng? Woi. Aduh. Nyeri huntu euy cenah. Nyeri huntu si Aceng mah euy. Mau bener. Pas kena kan kan. Angkat kali gua dah. Yang cai. Bismillah. Tinggali sambaranana yeuh. Ya. Ah, ya lu cik nih. Ush. Dewang. Ah, anjing. Gitu wae. Ya, ya. Los wae, kurang gede. Eta nu itu tuh gede gerak. Eh, pojok. Nu gede gerak urang tuh. Jep. Lagi jek. Alah. Lapar ieu euy asti. Nah, jadi anjing kamu kalau eta gini kan? Dari koko aja kamu eta ini. Tuh, Jack gongsang Jack. Bismillahirrahmanirrahim. Tas, ish, dari kanana, ish, aduh, ish, ish. Dah muri lihat tu kita mah. Murid, tahan, gunang, Ayah tapi mana? Ayah. Awas ini tenang lah eh. Awas. Oh kan ini wadih eh. Lepas gitu. Kos biaya kos orang lah. Nah on gak seberapa. Nah on sih ini kan apa ya. Kok ayah kene. Ayah tuh. Murid merintih eh. Oh teh. Tak bututnya tah. Tak bututnya kan ya tah. Ya lah. Ngelap anjing nuki mah siripan kapan. Ana buntut. Os. Aduh. Tuh upan. Kumaha cenah eta teh? Bebelaan jeung bebelaanana yeuh. Eta eta kalaluan ih. Ye ngait ye. Oh, geus leupas ye anjing. Leupas leupas nih. Goblok. Ya tawa mu teh. Ah, Jack nyaut beje. Capluk. Kita nolol tadi dia nolol tah. Tikait Jack tikait. Ngepluk. Lilu pasti kait. Tuh kadinya liangna. Tah. Aduh anakna ieu mah euy. Anakna ieu mah yeuh. Aduh ozil ozol. Yo, Kang Poci anak nah, sidat ieu ya, mah eung. Tuh anakna jawara metot. Prajurit. Mangga jos. Wis. Iya, iya. Sahanu nyangutna cenah. Yo, sahanu nyangutna ka dia tuh tah. Ka dia tuh. Aduh. Anakna ieu mah euy. Lumayan euy, lumayan. Keresekan baki etaun, cokot dede kana keresekeun ieu pae. Prajurit metot. Terus kasah tuh itu teh eung. Hilap deui kasadayana wae nya. Salam satu hobi. Lumayan lah.